Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah amma ba'da. Bismillahirrahmanirrahim. Mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kalau kaku punya kok mau. Tarik keke lagi kamu. Wal hadrati jami sahabat al qurbat Rasul sallallahu alaihi wasallam awliya wa suwada wa sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami'il mu'allifin wal musannifin khususan musannif sayyidi syekh Allah habasyaran wa hadrati jami' masyaihina min hadis al-qur'an wal jannah khususan syabul karam wa faqih bin al-qurri wa hadrati syana al-karam kay musawna faqih wa hadrati kay muslimin wa hadrati wa nafa'ana bi ulumihim kulliha al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi ngalanjutkeun hanca minggon kamari bab pasal fi alamatil khair, ciri-ciri kebaikan. Kaca 15 faqala al-musannif walit taqi jeung eta tetep pikeun jalma takwa. Itu ngaranna khobar muqaddam mubtada muakhir diheulakeun khobar dipanggeukeun mubtada salasu jadi mubtadana. Salasu alamatin ari tilu pirang-pirang ciri. Kahiji yatakil kizba sieun bohong, wala khubus jeung sieun lacut. Lacut teh tingkah laku tidak terpuji. Wajulu susar wajulu sasari jeung kaduana sieun ngariung jeung jelema goreng, lain goreng beungeut nya, goreng akhlakna. Sieun ngariung jeung jelema jahat. Wa jeung nu katiluna yada'a syatrul halali ninggalkeun sawareh nanu halal makhofatan karna sieun aya qoa tumiba kana yen tumiba itu nu halal teh fil harami dina nu haram. Kangjeng Nabi wasiat kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Dalam wasiat yang sekarang Kangjeng Nabi mengatakan bahwa orang bertakwa itu mempunyai 3 ciri. Ciri yang pertama, dia akan takut kepada dosa. Maksudnya takut melakukan dosa. Wal julus, dan takut melakukan perbuatan yang tidak terpuji. Kalau takut kepada dosa, otomatis tidak akan melakukan dosa karena takut. Kalau takut kepada perbuatan tidak terpuji, otomatis tidak akan dilakukan perbuatan tidak terpuji. Kalau kita masih berani melakukan perbuatan tidak terpuji dengan dalih ini tidak dosa, maka tanda-tanda ketakwaan di dalam diri kita ini sudah hilang. Lalu untuk tolak ukur terhadap diri kita, apakah sudah termasuk orang yang bertakwa? Apakah sudah termasuk sebagai mutakin? Maka lihatlah apakah kita atau setakut apa kita kepada dosa dan setakut apa kita kepada perbuatan yang tercela atau tidak terpuji. Masih kena ngeprank buat bertakwa, masih kena daek saeutik ngabohong, dosa. Buat orang teh henteu bertakwa. Sedangkan
surga teh disebutna darul muttaqin, rumahnya orang takwa. Lamun urang teu takwa, meureun moal boga imah di surga. Kadua, ciri orang bertakwa teh sieun lamun ngariung jeung jelema jahat, sieun lamun ngariung jeung jelema teu bener, urang mah ngahargaan we teu bisa. Jelema takwa mah bakal sieun ngariung jeung nu gaple, ngariung jeung nu togel, ngariung di kumpulan-kumpulan anu menyebabkan dosa sieun. Jadi kusabab sieun dihindari. Tinggal tanya diri kita pribadi, apakah kita sudah merasa takut kepada riungan-riungan atau majlis-majlis syarr, majlis-majlis buruk, majlis kejahatan? Ngarariung, ngadaraplok, ngarumus, jangan togel. Urang datang ngadon rek ngopi, diuk ke dirinya di warung, keur ngararumus, maka mutakin moal betah cicing dirinya bakal mangkat. Sebab hatena ingkar. Jadi ente nyaman moal aya di zona nyaman. Ciri jalma bertakwa yang kedua adalah merasa takut untuk berkumpul dengan kumpulan-kumpulan jahat, buruk atau jelek. Ciri yang ketiga, ciri mutakin. Ini mungkin ciri yang teramat berat karena secara ciri yang pertama pun kita mungkin belum lolos. Tambah lagi dengan ciri yang kedua. Karena kehidupan kita, lingkungan kita ini majemuk. Ada orang baik, ada orang buruk. Kalau kita meninggalkan orang buruk, takutnya disebut fanatik. Padahal fanatik dalam beragama mah harus dan wajib. Nah, ciri yang ketiga, ciri muttaqin yang ketiga adalah wayada syatrul halal. Berani meninggalkan setengah yang halal. Kenapa ditinggalkan? Setengah halal. Iya. Kenapa setengah sesuatu yang halal ditinggalkan? Makhofatan ayaqa fil haram, karena takut terjadi kepada haram. Contoh, masalah perbankan. Ada yang menghukum masalah perbankan ini riba, dan ada juga ulama yang membolehkan dengan alasan tidak terjadi riba karena tidak ada gurur, tidak ada zalim, dan tidak ada lain sebagainya. Nah, orang bertakwa akan ditinggalkan walaupun ada ulama yang menyebutkan ini halal. Kenapa? Karena takut yang terjadi nanti di hadapan Allah ini haramnya. Contoh lagi, ada perbedaan pendapat para ulama tentang rokok. Ada yang menyebut rokok ini makruh, ada yang menyebut rokok haram. Nah, dia ditinggalkan rokok karena takut nanti rokok ini masuknya ke haram. Ditinggalkan bukan berarti dilempar ya, dibakar aja biar habis. Kita mah baru kecil. Habib Umar bin Hafid, bukan ayahnya yang membakar gudang tembakau di Yaman. Ayahnya Habib Umar bin Hafid, kakeknya Habib Salim bin Syekh Abu Bakar. Kita baru sedikit. Beliau membakar seberapa hektar perkebunan untuk memusnahkan rokok. Atau contoh lagi, jangan rokok ya. Kalau rokok sangat menampar bagi kita. Kredit rumah. Kepiting. Kepiting udas. Apa lagi? Jadi sesuatu yang ada dua hukum, satu dihalalkan, satu diharamkan, maka dia tidak akan berani melakukan walaupun ada ulama yang menghalalkan. Kenapa? Karena takut ulama yang mengharamkanlah yang dibenarkan oleh Allah SWT. Itu adalah ciri orang bertakwa. Simpulnya, ciri orang bertakwa: satu, merasa takut dirinya terhadap dosa dan perbuatan tercela. Dua, merasa takut berkumpul dengan kumpulan-kumpulan buruk, kumpulan jahat, majlis susah. Ketiga, meninggalkan setengah yang halal karena takut terjadi kepada yang haram. Kita takwa. Anu menangkan dia orang mah. Nah, itu bukan sifat orang bertakwa. Wah, ya
tenang ayah iya ulang dengan itu bukan sifat orang bertakwa. Ya Ali wahai Ali, lisidki eta tetap pikeun jujur, jujur lain jujur, tukang mancing makan aja jujur wae, jujur. Salasu alamatin ari tilu pirang-pirang ciri. Jujur ge aya tilu paum cirina. Apakah paum sudah menjadi suami yang jujur? Apakah paum sudah menjadi ayah yang jujur atau sudah menjadi pribadi yang jujur? Maka kita lihat di sini. Pertama, kitmanul ibadah. Yang pertama, orang jujur akan menyembunyikan ibadahnya. Mau dibeja-beja, mau dipamer-pamer. Saya sih anu udah. Moal. Berarti lamun dibeja-beja lain orang jujur. Menyembunyikan ibadah, bukan menyembunyikan madu ya, menyembunyikan ibadah. Wa kitmanus sodako. Yang kedua, menyembunyikan sodako. Si anu bakhil tara sodako padahal dia ahli sedekah. Karena pandai menyembunyikan. Itu adalah orang jujur. Sidikin ini di atas suhada kumpulannya di akhir. Sidikin was suhada. Doa aja deh. Doa kamilin deh. Yo rek tarawih itu. Wa sunnallahi qarufi qadarika fadlu minallah kafa bila alima. Lanjut. Wa kitmanul musibah, dan yang ketiga menyembunyikan musibah. Orang jujur ini ada 3 cirinya. Pertama, menyembunyikan ibadah. Kedua, menyembunyikan sedekah. Ketiga, menyembunyikan musibah. Batur teh teu nanya. Tapi orang ngomong lu, orang kamari euy. Cilaka urang ini. Ih, sanu nanya. Ditanya ge kuduna disembunyikan. 3 kolot bandang. Yo, mun nanyakeun bijakeun ngakelari padahal ngarening ku kering. Eta menyembunyikan musibah. Bohong. Walaupun kita bohong ke istrina. Bohong beneran. Kuduna bijakeun aya we di rumah. Lanjut. Jadi cirina aya tilunya. Cirina orang jujur itu aduh. 1. Menyembunyikan ibadah. 2. Menyembunyikan sedekah. 3. Menyembunyikan musibah. Iya, sering terjadi. Orang kalau berpeluang untuk melakukan ini teh. Walil abidi, dan untuk ahli ibadah, abid. Salasu alamatin ari ayat tilu pirang-pirang ciri. Ahli ibadah ya, orang ahli ibadah lain tinggal liwe ka dia. Hiji, yam kutu kahijina yam kutu ayam jeung kutu. Yam kutu kahijina murka, ngambek, benci, nafsahu kana nafsuna. Ahli ibadah bakal benci kana nafsuna. Lamun benci berarti nafsu moal diturutkeun. Masalah kecil oge moal diturutkeun. Nafsu-nafsu kecil. Contohlah nafsu-nafsu kecil. Sesuatu yang tidak ada manfaatnya secara kesehatan untuk tubuh kita. Tapi hayang ieu panas-panas kieu, ngeunah ieu ngabaso eta nafsu. Keinginan entong diturutkeun. Eta cirina jelema ahli ibadah. Sebab eueuh manfaatna. Berbeda jeung waduh ya nafsu yang maca Quran, gendang maca Quran. Eta mah aya manfaatna atawa secara kesehatan. Tuh aya ngadahar habatus sauda ieu. Ahli ibadah akan membenci nafsu yang ada pada dirinya. Kedua, wa yuhasibaha, bakal perhitungan atau memperhitungkan nafsu.
Jadi nafsuna teh sok dihisab kumanehna. Wahai nafsu, apakah engkau tidak malu kepada Allah dengan melakukan A, B, C, D? Oh, sok dicarekan dirina teh. Kahiji dicarekan nafsuna, kadua dihisab ku dirina teh. Mantap. Saur Amirul Mukminin Sayyidina Umar, hasibu qabla an tuhasabu. Hisablah diri kalian sebelum kalian dihisab kelak di hadapan Allah. Mending lah geus dihitung heula mah. Geus dihitung ka Allah teh urang geus boga gitu. Dihitung heula ku urang kakurangan naon. Ketika mau dihitung ku Allah teh urang geus dibeneran gitu. Hasibu qabla an tuhasabu. Dua teh. Tilu ahli ibadah ya. Wa yutilul qiyam, ngalilakeun salat malam. Rindu salat malam. Baina yadaillahi ta'ala, di hadapan Allah. Henteu hayang buru-buru salat teh. Henteu gurung-gusuh, meuni andalemi, meuni antare, meuni tartil, komo keur duo keur tahajudna. Ieu mah boro-boro keur tahajud eueuh batur. Keur berjamaah oge imam can ruku manehna geus ruku. Di kiri. Berarti lain ahli ibadah. Da ahli ibadah mah boga ciri tilu. Tinggal tanya diri urang. Ciri kahiji bakal membenci nafsuna. Ciri kedua perhitungan menghisab nafsuna. Ciri katilu bakal jongjon senang ngalilakeun nalika ibadah, nalika salat ka Allah Subhanahu wa taala. Mung buru-buru anggeus. Gila ngaji teh. Berarti orang lain ahli ibadah. Buru saja. Wali solih jeung eta tetep pikeun jelema soleh. Nah, salasu alamatin ari aya 3 pirang-pirang ciri. Urang soleh teh tingali we ka dieu. Aya teh cirina. Kahiji ciri jelema soleh. Yasluhu bener. Beres. Dirina bainallah beres. Bainallah antara Allah wa bainahu jeung antara dirina bil amali ku amal. Jadi manehna jeung Allah geus eueuh sangkutan masalah amal. Ciri pertama ya. Kenah masalah salatna khusyuk jeung henteu mah nu penting salatna beres 5 waktu. Puasana beres, zakatna beres. Kenah masalah naon? Masalah khusyuk jeung henteu mah. Tah eta ciri pertama untuk orang saleh. Nu penting kewajibanana jeung Allah beres kabeh. Walaupun encan bisa naik kana makom makrifat, makom kahusuan. Kedua, bila amali soleh tadinya. Wa yasluhu jeung kadua lulus atawa beres naon dinuhu agamana bil amali ku amal. Nah, jelema soleh beres agamana dengan amal. Maksudna amal teh aya 2, hiji af'al, kedua ahwal. Maksud amal. Naon af'al? Amal bangsa dohir. Naon ahwal? Amal bangsa batin. Belajar ikhlas, belajar khusyuk, belajar istihdoril qalbi, menghadirkan hati. Kedua teh lamun geus bisa ya urang lancar salatna teu bolong-bolong, puasana teu bolong-bolong, zakatna teu pegat-pegat. Naon deui? Hajina keur ditabung kene, sahadat sok diucapkeun kene. Beres ieu nya. Maka taekeun tah dan can soleh sakitu mah. Aya hiji deui, naon? Diajar jeung hatena ibadah teh. Sedekah aya rasa ikhlas lain hayang kapuji. Termasuk salat jeung sajabana. Geus beres kitu, geus soleh kan urang encan aya hiji deui. Naon hiji deui? Wayardo jeung ridho. Linasi kajalma-jalma
mayardo seperti yen ridho linafsihi ka dirina. Ridho kepada orang lain seperti ridho kepada dirina. Lamun rek ngebuk batur gebuk diri, lamun nyeri batur ge nyeri. Tapi kadinya kakarek jadi jelema soleh, Pak. Jadi jelema soleh cirina aya tilu, kahiji beres urusan jeung Allah. Kadua beres urusan jeung agama, katilu bakal ridho ka batur sapertikeun ridho ka dirina. Urang hayang teu dipuji ku batur, berarti urang kudu muji ka batur. Urang hayang teu dihormat ku batur, berarti urang kudu ngahormat ka batur. Urang hayang teu dibere ku batur, berarti urang kudu mere ka batur. Kitu kontina ridho kana dirina, ridho ka batur saperti ridho ka dirina teh. Urang ngeunah teu dihina ku batur, berarti urang ulah ngahina ka batur. Eta ciri jelema soleh. Dari al jeung Hawa. Ikhlas usul. Sama urusan agama, naon sababna dikaitkeun ka dinya? Sabab rukun agama mah aya tilu. Naon rukun agama teh? Rukun agama teh kahiji iman, kadua Islam, katilu ihsan. Lamun kurang salah sahijina ihsan we doang jelema teh Allahu nanaon Allah salat tara katingali berarti teu beragama hakikatna. Ya imah pan henteu lain nyumput tadi ke judulna. Namun disebutkeun ari nyumput mah salat imah wae meureun. Kadua iman Islam. Jelema teh salat getol, nanaon getol, zakat sagala rupa. Tapi eueuh kahusuan, eueuh gumantung ka Allah, masih gumantung ka amal. Terjadi katiluna iman, salat getol, segala rupa getol, ngan teu percaya, ragu terhadap keesaan Allah, ragu terhadap kenubuahan Rasulullah SAW. Tah rukun agama mah tilu. Sabab rukun agama tilu, mantap dia disebutkeun jelema saleh teh nu kaduana naon ciri nu kaduana? Beres urusan jeung agamana, berarti beres urusan nu tiluna. Naon nu tilu teh? Iman, Islam, jeung kumaha lamun hayang sakaligus beres urusan nu tilu, boga budak tilu ngaranan si iman, si Islam, jeung si ihsan. Beres. Benar. Bapana soleh. Harina Soleha. Bapana soleh, harima soleha. Salakina molor. Lanjut. Rekaman itu molor kan? Edit. Ya Ali wahai Ali. Nah, iya. Saat ari jalama teh kumaha sih ke lamun jalama getol ibadah oge meureun nya. Mun jeung Allah kana neraka mah nya kana neraka teh meureun nya kitu. Pertanyaan. Ya Ali wahai Ali. Saidi pikeun jelema bagja aya cirina ternyata ada teh Pak Ahmad jelema bagja teh. Sabaraha cirina? Salasu alamatin, tilu pirang-pirang ciri. Ciri jelema bagja teh kahiji kutil halal. Kahiji kutil halal. Kuti halalin. Lain kutil. Kahiji makanan pokokna halal bersih. Zakatna keluar, teu kacampuran kuno haram. Teu kacampuran kuno haram mah zakatna teu keluar. Berarti lain ciri jelema bagja ke daerah cilaka anu kitu mah. Da ciri jelema bagja daerah teh nu kahiji makanan anu dimakana atau makanan pokona eta bersih tina paharaman. Kuti halal. Makanan pokokna halal. Oh, minum teh geus bisa cai urang kudu amer we. Berarti geus lain jelema bagja daerah. Sebab minuman pokona geus lain hal. Hiji tah. Dahar jeung naon jeung B2 B1 nya B2 kodena B2 babi 2 wa mujalisat kutil alamat kutil wa mujalisatil ulama'i jeung kaduana resep ngariung ka ulama boro-boro keur ngaji keur di imah gede ulinan
Katilu ciri naon jelema bagja ya? Bagja disebut bagja lamun boga ciri-ciri nu. Ciri kaji teh naon? Kaharana naha. Kadua Sariung jeung ulang. Magelasna jeung ulama. Kopri teh. Katilu ciri jelema bagja teh. Wa sholatul khamsi salat 5 waktu ma'al imami sarta imam berarti berjamaah. Berarti ciri jelema bagja di dieu kahiji kadaharanana kudu anu halal, bagja di akhirat teh kadua resep ngariung jeung ulama ngadengekeun piwurukna, katilu Resep ngariung ulama. ngomong ngadangukeun sareng salat berjamaah sanajan loba kasusah katiluna salat berjamaah ciri jelema bagja teh lain salat doang tapi kudu berjamaah da kudu di dieu syaratna ma'al imami lain salat jeung si imam salatna jeung Bawaan sih imam. urang bagja teu kira-kira di akhirat di bagian dua urang Berjamaah ada maghrib. maghrib ya kan hanya kali di dina disebutkeun shalawatul khamsi salat nu 5 lain maghrib doang. Nah, suganlah aya kena waktunya komo nunggu karolot mah. Mun hayang bagja di akhirat nu ieu laksanakeun deuleu. Yang lain. Allah. Oh, masaan teh. Walil mukminin jeung pikeun jalma mukmin salah satu alamatin eta ari aya 3 pirang-pirang ciri. Urang mukmin lain sinya ieu cirina ya. Mantak tong moal tenang doakeun jamil mukminin wal mukminat. Urang mukmin lain. Kota asa jogjo didoakeun. Terus ngadoakeun dia urang. Naon si nu kumaha si cirina jelema mukmin teh kahiji? Yubadiru fi taatillah. Gagancangan dina taat ka Allah. Teu kareken. Rek salat kagok sabatang deui. Leungit ciri mukmin gitu. Rek maju ngaji batang geula cenah. Mantap. Ciri mukmin mah teu kaleke dina ibadah ketika ngaji teu sabatang heula, bari ngaji bari wudu supaya teu kaleke. Nya sok ayeuna nungguan lah sabatang heula bea kan lila rek maju ngaji teh. Nyabitnya. Oh, gitu. 2. Wa yastanibul maharim. Ngajauhan perkara nu diharamkeun. Naon perkara nu diharamkeun? Jauhan. Resep keneh mah ngadeuketan, resep kariung sadajan teu ngalakonan ge. Aya anu togel, komo aya nu kerusum jadi slot. Kumaha? Tatanya. Mukmin lain si urang. Masuk kadon mani kumaha? Wayastani katilu. Wayahsunu jeung alus ilaman asaa ilaihi kajalma anu goreng ka dirina. Jadi jalma mukmin. Lamun malas mah berarti lain mukmin. Batur goreng ka dirina dibalas berarti lain mukmin. Ari mukmin mah batur goreng ka manehna dipulang asih ku manehna, sengit dipulang asih. Eta jadi jalma mukmin. Komo lamun asih kudu dipulang lagi ku welas asih. Dibere ya ku batur nu asih. Pas geus dibere ohnya nuhun. Pas di batur pas jeung geus eueuh ngobrol jeung baturanna. Jelema teh goblok sakeun barang bare urut. Keun barang bare kieu cenah. Berarti eta lain jalma bahkan nu mukmin mah ka jalma nu goreng oge bakal mulang asih.
Pak Kiai. Naon jang? Abdi ngenta izin Pak Kiai. Kudu ngasa bedog nya ngasa bedog. Kudu mapatkeun aji pamati jampe pamake nya dipapatkeun. Kunaon jang? Aya jelema ngagoreng ka Pak Kiai, abdi teu ngeunah sebagai muridna. Jang, tungguan itu mangkat ka dapur, nyopot buah-buahan, berekeun jang ieu. Eta sengit dipulang ngasih. Berarti naon? Ciri jelema mukmin. Kan molohok si santri nate. Geuning kieu Pak Kiai. Malah dibere buah-buahan, pan geus ngagogoreng geus fitnah ka Pak Kiai. Jang buat teuing dosa Pak Kiai teh dihampura ku Allah gara-gara digogoreng. Mantap, eta kudu mulang asih kanu sengit. Ijinya. Anggeus. Ya ahli wahai ahli. Sakhi jeung eta tetep pikeun jelema dermawan bageuran. Salah su alamatin ari aya 3 pirang-pirang ciri. Urang geus jadi jelema dermawan can. Kahijina naon? Al-afwu kahijina memaafkan. Ingdal miqdaroti nalika mampu ngalawan. Sekalian memaafkan da memang teu wani. Geus sok perpanjang da memang teu wani lo mun perpanjang bakal ele. Berarti lain ciri dermawan eta. Aya jalma dermawan mah deuleuh aing teh mampu ngalawan teh. Tapi da geus dimaafkeun kenaon diperpanjang. Eta ciri dermawan. Memaafkan ketika mampu untuk melawan, mampu untuk membalas. Lawan wis nah. Tong pertanyaan. Hiji tah. Kadua wa ikhraji zakati. Kadua keluarkeun zakat. Katilu wa hubbus shadaqah. Katiluna resep sedekah teh eueuh deui pakorita teh sedekah eta. Maka eta ciri jelema dermawan. Teu kaoh paeng sedekah, boga soroban saji, soroban. Padahal anyar make mehna ke kakarek nyampaikeun di tatakna. Ku sabab resep sedekah akhirna dibere. Ciri jelema dermawan aya ti ibu. Ngan pada cing teh pake heula. Keur ngaji supaya menang ganjaran ngaji na make sorban. Ciri jelema dermawan kahiji naon? Memaafkan ketika mampu melawan. 2 senang zakat, 3 senang sedekah. Urang yang senang disedekahan. Sedekah. Sok tanya diri pribadi. Ieu sifat-sifat yang tadi disebutkeun teh aya teh sih? Aya. Alhamdulillah. Walil halimi pikeun jelema bijak sana dan sini, bijaksana dan bijaksana. Bijak halim teh jelema bageur. Ngan lebih tepat maknana bijak. Bageur tur pinter eta ngaranna halim. Salah su alamatin ayat 3 pirang-pirang ciri orang bijak. Orang bageur. 3 ciri. Bageur can urang, Bang. Hiji. Yasilu nyambungkeun man ka jalma qata'ahu anu megatkeun. Ngajalin persaudaraan dengan musuh atau orang bijak. Pantesan Gus Dur yang kedutaan RI di Israel. Lain hal. Nyambungkeun duduluran jeung jalma anu ngamusuhan. Pak Ahmad ngagalakan ka Pak Ume bageur we. Kadua, wa yu'ti man haramahu. Kadua, wa yu'ti jeung mere man ka jalma haramahu anu ngahalang anu koret.
nu koret ka dirina. Resep barang bere ka jalema anu padahal mah eta jalema koret pisan ka dirina ka keluargana tapi mainna mah resep. Pajak mere teh jeung pamajikan lah mana kita orang bere keun bae eta teh kieu orang bijak. Komo ka anu resep mere. Tilu wayafu ngahampura. Aman ka jalma dolamahu anu ngadolim. Berputar sih. Ieu teh tilu teh ciga hiji-hiji kene. Ka hiji nyambungkeun ka jalma nu menggatkeun, kadua mere ka jalma anu koret ngoretan, katilu hampura ka jalma anu dolim. Ya Ali wahai Ali. Wali saburi pikeun jalma sabar. Sabar teh ya urang. Pikeun jalma eta tetep pikeun jalma sabar salasu alamatin ari aya tilu pirang-pirang ciri. Aya tilu cirina jalma sabar teh. Kahiji asabru ala taatillah. Kahiji sabar dina ngalaksanakeun kataatan ka Allah. Ya Allah tunduh, ya Allah nyeri gergering, tapi da wajibnya ieu salat teh dilaksanakeun. Kataatan ka Allah berjamaah teh ku Allah diparentah maka dilaksanakeun eta teh kataatan ka Allah sanajan kudu bari bersusah payah untuk melaksanakan kataatan sabar we. Eta ciri jelema sabar. Ari senang mah nya dina ngalakukeun kataatan teh termasuk sabar. Senang ngaji bari di ASEAN itu segala rupa senang kan. Salatna bari wah segala rupa. Ieu mah salat di tempat anu haharaeun misalkeun nya. Tapi tetep dilaksanakeun eta teh ciri jelema sabar. Sabar teu eureun ngaji sanajan diomelan pamajikan eta ciri jelema sabar. Ngaji teh lila teuing peuting ka peuting sabar we ngaji we teu eureun. Eta ciri jelema sabar. Nalika ngalaksanakeun kataatan eta di antara contohna. 2 wasabru alal musibah musibah. 2 wasabru alal musibah sabar tina ngalaksanakeun atawa narimakeun musibah. Teu aral subaha, teu aral ngarasula nalika datang musibah. Ya Allah, kieu-kieu teuing. Udah ka hiji ribu buat tirawan, udah ka 2000, udah ka 3 ribu ya Allah. Abi teh eta musibah aja teh. Sabar. Tong aral. Nyari sedih nama kudu da perasaan manusia kan sabar. Arek kita sabar ku anak teh nya sabar Fahmat. Da anak mah can pernah tuh. Mun anak mah teh gua teh moal. Ya Allah ya kan. Mantap. Cukup melihat dengan berkaca-kaca tidak bisa mengungkapkan apa-apa. Gitu. Ini ngomong sabar mah. Tapi kadang-kadang bilang musibah mah enak gitu teh. Sabar siap. Sabar gitu. Ya lo, ciri jelema sabar teh, Bang. Jaba kudu aya kabeh Pak Ahmad. Pak Ahmad geus sabar tah nalika menang musibah. Teuing dina nalika toat. Da loba keneh naon? Loba keneh. Aduh, can bisa yo, aya gangguan ieu, gangguan itu ngaji. Oh, can sabar dina taat. Usahakeun deui taekeun. Masih berjuang kan subuh itu Pak Ustaz. Terus eta ngaranna sabar. Balik ngaji kudu sare di jero mobil sabar. Eta dina taat. Moal aya da. Batur balik ngaji. Sare di jero mobil. Iji-ijina eta ge. Katilu wasabru ala qadaillah. Sabar kana ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Urang teh hayang nama jadi jelema beunghal, jadi jelema ngarti. Tapi kajadianana urang teh lain jelema beunghal. Ieu ketentuan Allah sabar. Hayang mah urang teh pamajikan, nya geulis, nya pinter, nya soleh. Are he
Modelna model nu kos kieu nu ayeuna aya, sabar narima kana bagian. Hayang nu geulisnya, pinternya, solehnya, beunghar mah neangan wae ka Indosiar. Da moal aya di salian ti Indosiar eta. Indosiar dong. Arek neangan di RCTI si Adi layangan putus garalak. Kalau di Indosiar Lain, kagak dibalikannya si anak tuh ganteng jeung pinter. Si anak ala kadara beungat tanya panjikan ala kadara. Ya Ali, wahai Ali. Tungtungna lamun urang geus bisa ngalaksanakeun ka nu kitu, angker urang kudu tobat. Kumaha ciri urang tobat? Ciri tobat urang diterima. Wali taib jeung pikeun jalma tobat. Salasu alamatin ayat 3 cirina. Bohong jelema tobat lamun teu boga ciri 3 ieu. Dina kitab sanes mah aya 8 cirina, ieu mah ngan 3. Teu loba. Bageus. Ngan pareureus. Hiji, nu 3 teh. Istinabul haram. Kahiji ngajauhan paharaman. Lamun jelema tobat, tapi paharaman teu dijauhan, bohong tobatna, teu ditarima tobatna. Sanajan bari ceurik ngaluarkeun cai mata getih. Sumujud ke Allah, hayang tobat, ucapkeun tobat sakabeh doa tobat dibaca, tapi paharaman teu dijauhan, bohong tobatna teu ditarima ku Allah. Ye. 2, wal hirsu ala talabil ilm. Kadada mas semangat tak kenal lelah dalam mencari ilmu. Allah. Orang teh taib lain, orang yang bertobat lain. Taibuna ilallah, ngaji embung. Haleluya. Wala yaudu lidanbi, mal balik deui kana dosa. Kama la yaudul halik, sapertikeun teu balik deui na susu perah. Liddarai kana tempat susuna. Kumaha balik deui na sih? Ngajib ya nanti. Susu sapi geus diperes sok asupkeun kumaha diinum deui ge moal kadinya. Jadi ulah balik di karosa teh anu pernah dilakukan dengan cara apapun ulah nepi ka terjadi. Walaupun nyawa harus lepas. Teu balik deui kana dosa saperti teu balik deui susu perah kana tempatna kan susu. Faslun fi alamati syirki wallahu alam. Mudah-mudahan aya manfaatna. Teu perlu dipertanyakeun ka pemateri, cukup pertanyakan ka diri pribadi. Ieu araya teu diurang ciri-cirina. Alhamdulillah. Itu sabar. Jeung kurang itu ditanyakeun. Dan tadi teh memaafkan orang yang dolim kan udah dan teh juga Sabar mah. ciri lain sabar lain sampai me sabar Ilim, bijaksana. kita orang yang bersabar menghadapi orang yang dolim tadi bisa berarti asup sadar tadi bersabar bisa ada bersabar dengan yang harapan meskipun itu ayo dolim ah kurang sabar di Nah, ini memaafkan. memaafkan. Kan tadi teh Sabar mah keun bae. Ieu mah dimaafkeun heuh salah. Oh, goreng halal. tadi teh naon teh sabar terhadap Jadi nu mana? Sabar mah hiji sabar ketika taat, sabar ketika musibah, sabar ketika sabar dengan kodok dan kodar Allah. dalam ketaatan tadi kan dalam ketaatan Ketaatan dalam musibah, dalam takdir Allah. kan dalam ketaatan berarti kan salah satunya itu tadi teh tah orang memaafkan Ya berkaitan sih kadinya. Kan lebih substansi nu aya di dieu mah sabar dalam ketaatan teh ketika susahnya melakukan ketaatan terus dilaksanakan. orang misalkan kan hayu ke orang teh orang karena taat kepada Allah perintah Allah orang kudu baik ya udah orang sabaran Nyari baik ku sebetulnya ku bahasa taat mah kababan kabeh. Da kabeh ge diparentahkeun ku Allah. Maksudna substansi nu dimasakeun di dieu mah sabar ketika melakukan ketaatan teh walaupun perih walaupun susah ketaatan ini tetap dilaksanakan. Itu maksudnya sakadi. sabar
dalam perjuangan orang yang misalkan ya, orang-orang yang membenahi masyarakat naon kan Iya. Perjuangan itu. Ya, kita akan perjuangan. bisa kan Saya mau- pisan